paminten kepungkur Prabu Haurpaneng ngalahirkeun tilu karajaan di paling kapinggan karajaan paling tinggi. Anu kahiji paminten Maharaja Pama neraskeun pamangan di kapinggan sabadana Prabu Haurpaneng ngampunkeun teh. Terus Maharaja Cipta nya neraskeun di Gara Tengah di Cimaragas. Kapitan muka 2 anu katilu Sarisupan Agung janten ngawasa di daerah Cibilang aya di Cibilang. Dan pada di luar videona dimulai Maharaja Cipta Sangnya anu di Gara Tengah kagaduan putra tilu anu kahiji paminten Tanduran Ageng. Terus anu kadua Maharaja Cipta anu katilu nyaeta Sangyang Permana Balamiksa. Nah, anu kahiji paminten Tanduran Ageng kumati putra putri anu kahiji di pasian kakawasaan di Maharaja Cipta Sangyang teh nyaeta di wilayah Kertabumi. Wilayah Kertabumi di Bojong ka Palikaler. Dina Persarita Tanduran Ageng nikah sareng Rangga Permana putra Pangeran Desa Tulun. Putra Pangeran Desa Tulun Sumedang. Dina Persarita Tanduran Ageng nikah ka Rangga Permana maka lawan Rangga Permana mengadeg kabupatenna di Kertabumi ngalahna dengan Prabu Guntur. Prabu Guntur berarti Kertabumi teh diapit ku aliran sungai. Kita Guntur sareng Citanduy. Tati Maharaja Cipta Sangyang ngalahirkeun tilu putranya Tanduran Ageng, Maharaja Cipta Sangyang Prabu Digaluh Salawe, teras anu katilu Sangyang Permana, Tanduran Ageng tadi kita sebutkeun ngagaduan ti pasien kakawasaan di Kertabumi. Teras Eyang Cipta putra anu kadua di Salawe anu Bahlatif kita aya bergelar Maharaja Cipta Sangyang Prabu Digaluh Salawe. Anu katilu putra anu katilu di Kawasen Sangyang Permana Baladiksa. Ai pupusna mah di Cikawung kabari atas nyelenggarakeun acara nikah. Nah, rundayan anu kapali dieu mah ieu nyandak di Tanduran Ageng nikah ka Rangga Permana. Ngagaduhan putra nyaeta anu kahiji Sang Raja Cita. Sang Raja Cita ngawasa di daerah Kertabumi neraskeun ramahna tadi ayu Sang Raja Cita janten kawasa di Kertabumi ngantunkeun nah berangkat layu wira perbangsa daripada di luar Kusimpuring palinten ieu wira perbangsa ieu Bismillahirrahmanirrahim apun wira perbangsa atau dalam kanduruan Singa Perbangsa 1 Adipati Kertabumi 2. Wira perbangsa naik tahta dalam masa transisi pengaruh Mataram. Para bangsawan Priangan ditentukan di wilayah yang dipengaruhi Mataram harus di bawah Sumedang dan Ubur. Sedangkan yang berada di wilayah Galuh harus berkoordinasi dengan Nagara Tengah. Yang termasuk penguasa di bawah koordinasi Galuh diantaranya Kawasen, Kertabumi, Raja Desa, Ranca, dan Cihideung. Sedangkan Kawali, Panjalu, Gebang, Talaga, Maja, dan lain-lainnya di bawah Cirebon. Adipati Panaikan yang memiliki nama kecil Ujang Oko naik tahta di Nagara Tengah pada tahun 1606 Masehi. Upacara tersebut disaksikan para utusan Mataram yang melarang gelar Prabu dipakai oleh beliau dan hanya gelar Adipati yang diperbolehkan ayahandanya Prabu Cipta Permana. Menyaksikan hal tersebut karena pada waktu itu masih hidup dengan perasaan pilu karena beliau sadar mulai saat inilah kehidupan di wilayah Galuh akan mengalami babak baru di mana Mataram akan menguasai sendi-sendi kehidupan yang mungkin selamanya itu tidak dikenalnya. Jadi pada saat Adipati naik tahta ketika Maharaja Cipta Sangyang meninggal digantikan oleh Adipati Panaikan, pengaruh Mataram masuk. Tapi pengaruh Mataram masuk itu tidak menjajah tetapi dia menguasai wilayah-wilayah di Galuh. Baik budayanya, baik segala macam masuk ke daerah kita. Di Mataram itu pada saat itu adalah Sultan Agung yang berkuasa. Jadi gelar Prabu Maharaja Cipta Sangyang hanya sampai di Eyang Cipta. Ketika anaknya Adipati Panaikan naik tahta, dia tidak bergelar Prabu, hanya bergelar Adipati. Begitu pula pada saat wira perbangsa dinobatkan menjadi Adipati Kertabumi, utusan Sumedang dan Mataram menyaksikannya. Adapun yang tertera di depan nama wira perbangsa adalah gelar kebangsawanan Sunda. Jadi kalau mendengar Apun itu adalah gelar bangsawan Sunda. Apun Kanduruan, Pager Gunung, Apun Kanduruan, Wirasuta, Apun Kanduruan, Tamakbaya, Apun Kanduruan, Wira Perbangsa. Jadi Apun itu adalah
gelar kebangsaan Sunda atau Galuh sebagai kata Raden atau Rahadian yang menurut glosari adalah darah suci atau darah pilihan. Nah, Tabumi walaupun istri Panaikan, tetapi ia tetap berdomisili di Kertabumi dan dikaruniai 4 orang putra putri. Panaikan biasa menyuguhi istrinya datang ke Kertabumi berkesempatan tersebut sedang digunakan untuk